Panggil ku aja lo. Panggil ku. Kubahan. Cup lah. Kamana wae. Ieu naon bau kieu? Ilmu naon? Suhur ilmu Lanceuk kaula ka mana ieu? Ngan kaula teu kuat. Ieu nafsu anu ditutupkeun kaula. Kaula teh diasingkeun. di mana diasingkeun Kaula teh diasingkeunna. Ke kerajaan Sang Kuning. Anjeun mah rada caang atuh. Kumoy lanceuk geus caang nama tuh. Bener riga Kang Semar teh anjeunna ngabdi teh boga mahkota aya eta. Ieu bajuna harurung. Nah kaula meuni kieu jiga naon kieu. Oh nggak bisa aku sama ibu sendiri. Itu meledak-ledaknya oponya mas? Oh nafsu. Nafsu birahinya atau amarah? Oh dua-duanya. Oh. Sudah berapa lama? Hah? Sudah berapa lama maksudnya bang? Mas? Semenjak punya istri. Ya udah. Nanti kita lihat ya mas ya, apa yang penyebabnya ya? Mau diserahkan kami doang. Ya. Itu doang. Iya Pak, gimana? Babarila mas, nafsu gogong jeung amarah teh ngabeledak-ledak wae. Sama di 2014 semenjak nikah. Tapi kan sama sekali nikah jadi gitu bawa anak. Kolot ada Yang kolot aku. Wah, anjing ngaci Bang. Totok. Nah, Krotok. TOK totok. totok. Bin Kusaini. Itu teh krotok. Totok Alsa. Tahu? Luas mau. Ya Allah, maju perkara. Ini lo kali. Bentar, jangan dulu kali lah. Rasul bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha gareng. Punten bah iki nih. Iki wong. Si Akang ini si Akang teh jadi sanggeus kawin 2014 teh. Jadi bapak kanu awak bapak capek, kadua emosi jeung nafsu teh cenah menggebu-gebu wae meledak-ledak wae. Terus jeung kolot oge tadaikeun akur. Tah naon eta teh yang coba. Coba. Cek Oh, penyisir apa yang kurang nyisir. Supir. Jauh supirnya. Iya mareng. Sejarah ieu mah baheulana. Oh, sejarah baheulana.
Gaya badang kabuka garing. Oh, gaya badang suka. Oh, sejarahnya milenium. Dah. Oh, milenium, Mang. Iya. Ternakan berarti. Liar apa ya, Mang? Belum mah. Lain ternakan dia mau. Lain ternak di mah liar. Apa liar? Segala naon dihakan wae. Oh, salah gabres dia mereka. Lain santet. Lain santet, lainan karhun lain. Imah. Siap. Ya. Siap. Atuh nuhun ya, ke orang panggil heula ieu. Si milenium nak. Info. Atau iya paling mah iya. Berarti dia kan dek kakak teh dan kawan-kawan meureunhan. TBK. TBK. Asok. Assalamualaikum. Bang, pejamkan mata dulu sebentar. Totok di saya ini. Hussein tetap belum Hussein ketika tempat diberi tambah kecamatan Muhammad dan sejati di itu malah poin. Belakang. Sejarah tahu yang Hussein kali. Oh ada lo. Ya ampun. Sampai. Jalo, panggil gua Jalo. Panggil gua. Yuk dengan rajak deh. Kubahan. Cup. Kamana wae. Iya naon bau kieu. Ilmu naon. Suhur ilmu itu jeung yai ngobrolnya Ilmu. oh jeung uing masih kuat ilmu apa geus luhur Meni kieu bau daging angru. Heuh. Sadap. Ieu jeung yai kumaha anjeun nguju naon da. Hanya kieu we. Saha ieu teh sareng saha? Sareng saha ieu teh jeung saha? Warga Lapati. Oh. Lapati. Warga Lapati. Pada sasok magal apa ketuh? Ya. Mana eta bangsa nu kitu? Naon kelong? Terus bosen kelong mah bidadari ini mah zaman. Ganti. Ai mereten tong hiji dua aduh. Saboronjong. Yang sabar hiji. Naon saboronjong. Yang sabar hiji atuh. Ada kami padar buah. 10 tah eta nu bagian kau. Berarti kok boronjongeun, Mas. Kiri jeung kanan. Soalna bapa mere nafsu birahi leuwih-leuwih nak ka di dieu. Di dinya ngan ieu lanceuk mah teu nemen teuing da ieu mah. Ayo urang muda. Ikutna ka Kakang Semar anjeunna deuk ngabdi. Anjeun sarua ningakeun eta bapa kerajaan ngabdi ka Kakang Semar hayang leupas dina nafsu eta ngan kaula ditinggalkeun ku anjeun-anjeun Pengajakan. Anjeun mah tong wakangilu geus waktuna kaula geus anggeus lalampahan kaula di Kakang Semar bakal jadi eta nafsu moal nemun teuing ngagudar. Nah, kaula teh neangan lanceuk kaula ka mana ieu ngan kaula teu kuat ieu nafsu anu ditutupkeun kaula kabeh boh anu deukeut boh anu jauh ku kaula teu weh dikasar dia mah. Agak berat wae ya. Teu kaur domba di kukuran berarti ya. Ai bangsa satu teh moal. Sugan saking teu kakontrol. Meureunana leuwih Meureunana ayeuna wancina meureunana. Waktuna kudu nafsu teh rada dikikis saeutik eta. Ya waktuna banggana teh kulanceuk dibawa ka Bapak Semar geura kitu. Ngan kaula teh
Nah, diasingkeun. diasingkeun. Diasingkeun ku kolot teh dalantaran Nafsu tadi pamereun. geuningan adik kaula ge geuningan ngagaduhan berenang naboga bapak teh anak awewe ku kaula dipake tah nafsu eta Can didinya mah teu nya pantes. saya dulur datang Hantam. ku kaula kaula teh diasingkeun Di mana diasingkeun teh? kaula teh diasingkeun ke kerajaan Sangkuni. Bagian ngurus kuda lain. Repok ini. Lain ngurus kuda deui. Ngebokan. Lainnya bokar deui di rumah. Atuh dede. Memberi curhat ya. Ripu kaula teh deh. Ai lanceuk mangenaheun meureunana. Alhamdulillah. Di dieu. Jadi teh Tentrem. Adem ayem. geus ngurus kuda, ngurus sato, mandian naon nguruskeun kebon. Nya saeueuh-eueuhna ditumpakan da Da eueuh. da eueuh. Kapaksanya. Dan ya kumaha we adis gitu mah. Peur-peur we. Tapi kan kuda. Mahal tuh. Daripada ngadageun. Didinya diasingkeun teh. Tah enak geus waktuna berarti supaya dibebaskeun ye ulah nepi ka udah goreng-goreng ya pan. Pan. Goreng-goreng ya. Badak diceritakeun kaula jeung ayi teh geus goreng. Da kumaha tuh da bapa mah panyesaan. Teu goreng bapa. Anjeun gadi ka Kang Semar geuna sarua. Meureun aya wujud mah heueuh. Meureun nyawa nyaru nyawa kumaha da teh. Aya kitu we pokona mah lah. Eta teh nyumput dina poek. Tah eta salahna di nu poek coba mun nu caang mah. Meureun caang jadi nyapoek. Poek. Ampun ding bae dengan kaula mah leuwih poek. Anjeun mah rada caang atuh. Kumaha ieu lanceuk geus caang na mah tuh. Bener di Kang Semar teh anjeunna ngabdi teh boga mahkota aya eta. Mentak bohlam benar ge. Buat kedempes pan. Ieu bajuna harurung. Nah kaula meniki jiga naon ge. Jiga kusir kaula mah. Baju ge. Teh barang sakarunya we. Ayo, diangkat berenang anjeun teh, ku lanjut anjeun teh dibawa ka Bapak Semar. Dibebaskeun intina mah. Kaula ngabdi. Oh, mangga Bapak Semar. Cabut lah. Cabut dulu kan. Iya. Pasti sama dia. Tadi jadi itu. Marunya Karunya ieu da bukan jasa da ieu mah anjeun teh. Sarua jasa anjeun ge gegalaksak nya. Teu kaul ningali liang. Ajar wae pulang. yang penting mah. Belum. Nah, we lah gitu daripada lain. Oh, eta. Sok ieu ya, Magdalena ya. Jadi udah tinggal. So, balik nih ke Sangyang. Waduh. Kurang nyokok teuing atuh. Ini kedong sama itu. Sampuras. Sampai Turno. Aduh, rampes. Aduh. Sekarang sang hyang saya teh. Kaula Brahma Sesa. Berapa sesa? Aku naon teh. Turnohun. Kuno kos gitu. Kaula teh gendingan hayang ilmu sebutna ilmu nafsu. Hayang neuleuman eta nafsu
anu diciptakeun ku Kang Semar. Kalau ka bawah aku nafsu. Hayangnya ho eta nafsu teh naon? Heeh. Diteuleman ku kaula Heeh. ngan kaula mulah ngilu teuleum ka eta nafsu. Lain dileuleup deui. Karena disebut gaya batu. Subhan. Ampunten kaula eta. Kudu nafsu teh. Kunaon kaula teh wujud robah jadi raja di dinya kaula meureun gantengna kasepna leuwih ti Arjuna. Tah dinya geuningan coba teh datang bidadari teh nyaho bangsa siluman dedemit ngarupakeun dah dinya nafsu kaula. Ajol-ajolan. Ngahega ka bobok jadi sok dicepot mah. Larangan eta teh teu dibatas. Hajar terus. Terus pada hama eta teh ilmu diciptakeun ku Kakang Semar. Dina nafsu eta kan Kakang Semar bisaan eta nafsu teh ngarupakeun ieu tadi dinya kaula teh salah. Kakang Semar. Geus waktuna berarti bebas ayeuna teh Sang teh. Da boga jasad. Da ayeuna mah di alam dunia ngaralakon teh sarua. Maksudna teh ngahega terus heueuh. Gade eta. Kolot masih wae da nafsu teh apana. Eta. Eta mah balik di Kakang Semar kaula berenang ragana dek dikumahakeun Dibersihkeun heula ayeuna ragana nya. supaya meureun nafsu-nafsuna. Sok abangnya Masnya tutup dulu matanya. Totok bin Kusaini. Bang. Nah, ini mah ke Sang Hyang teh bantuan ngalakon di alam dunia teh jasadenya karunya. Hon. Ya, Kan yang berapa sesanya? nama sesa teh. Sang Hyang atuh ieu mah. Atur nuhun Kakang Semar kaula ngalakon deui meureun Lakon deui di alam dunia ya. Semua jasadnya. Kayak Ayo mangga sadayana sampurasun. Sampai. Nah, jadi itu yang di dalamnya riwayat sejarahnya dulunya Sang Hyang cuma jadi bangsa buta, makanya nafsu abang meledak, emosi tak terkontrol karena di sananya juga dulunya kayak gitu. Nah tadi sudah dicamankan lagi sama Awawan, nanti sama si Masenya tinggal rasakan aja ya, karena akar permasalahannya itu.